Kajian Alfiyah Ibnu Malik halaman 23 masih menjelaskan tentang isim mausul anu tuduh kana jama. Bait ke-91. Bismillahirrahmanirrahim. Jam'ul ladzi ulal ladzina mutlaqa wa ba'duhum bil wawi raf'ana taqa walla illati qajumi'a walla ikal ladzina nazran waqa'a wa man wa ma wa antu sawi madzukir wa hakaza zu'inda tayyin syuhir kallati aidan ladaihim datu wa madi'al zawatu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala al-muallifu rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Saterasna menjelaskan isim mausul adu tuduh kana jama'. Anu tuduh kana mufrad nyaeta lapad allazi sareng allati. Anu tuduh kana tasniyah nyaeta allazani. Tingkah nasab jr allazaini. Tuduh kana tasniyah muannasah allatani. Tingkah nasab jeung jr-na allataini. Ayeuna tuduh kana jama'na. Jam'ul lazi ulal lazina mutlaqa wa ba'duhum bil wawi raf'ana taqa. Jamaknya allazi al-ula allazina kadang rafa'nya dibunyikan allazuna. Sunda. Ropa nasab jr jama allazi al-ula allazina ropa kuwawu nubaheula. Jam'ul ladzi ari jama tina lapad allazi al-ula eta tu lapad al-ula. Allazina jeung lapad allazina dipikeun huruf atafna. Mutlaqon barina mutlak. Cirian rek akil atawa goeruhu. Akil garis miring goeruhu berarti teu berakal. Wabaduhum jeung ari sebagian para ulama bil wawi eta kalawan make wawu. Punten bil wawi kalawan make wawu rob ali dan nalika keting ropa natoko eta geus ngucapkeun ieu ba'duhum. Marratan tsaniyah. Jam'ul ladzi ari jama tina lapad alladzi al-ula eta lapad al-ula. Allazina jeung lapad allazina mutlaqon barina mutlak. Tegasna rek berakal atawa henteu. Wa ba'duhum jeung sebagian para ulama bil wawi kalawan make wawu raf'an nalika keting ropa natoko eta geus ngucapkeun ieu ba'duhum. Kesimpulan isim mausul anu khusus tuduh kana jama muzakkar nyaeta lapad al-ula sareng allazina. Numutkeun sebagian para ulama menang dibaca allazuna nalika keur tingkah ropa. Komentar. Jadi pegang kalimat inti nyaeta isim mausul anu khusus jang jama mudakan lapan naon aya dua kahiji lapan naon al ula
Kadua lapad allazina. Beda henteu sareng dina isim isarah. Beda. Adi dina isim isarah mah wabiula tanpa aya alif lamannya. Wabiula asil li jam'in mutlaqo wal madu aula waladal bu'din tiqo wabiula ika eta mah naonan alif laman. Dina isim mausul mah aya naonan cirina aya alif laman. Jadi beda tina segi penulisan ogenan. Jeung lamun diteliti deui mah engke kapayuna dina isim mausul mah pasti kapayuna aya kalimat jumlah. Ya ayyuhallazina amanu tu kalimat fi'il. Ari dina isim isarah mah kalimat mufrad biasana mah kaituna teh. Kalimat mufrad. Jadi ingat kahiji isim mausul anu khusus tuduh kana jama mudzakkar mah nyaeta lapad al-ula. Ieu lapad al-ula hukumna mutlak. Mutlak anu kahiji akilan au ghairihi. Di baris pertama bahwa lapad ulama bisa kanu berakal, bisa kana nu ghair berakal. Ieu lapad al-ula anu kahiji ieu. Logatna masami anu. Contoh ja'anil ula fa'alu sarang ja'anil ula fa'alu. Ja'a geus datang ning ka kaula saha al ula araranu. Lamun dijamakeun manaon berarti anu teh araranu. Ngan penyesuaian kata biasana mah lamun kana jama mah tara anu logatna teh jalma-jalma. Eta mah jalma-jalma mah penyesuaian kata. Lamun secara original keneh mah kieu ngalogatna teh saha alla ula ara ranu paalu anu geus migawe ieu al ula. Atawa lamun geus beradaptasi kata saha al ula jalma-jalma paalu anu geus midamel itu al ula. Cing di dieu al ulana berakal atau henteu? Berakal etamanya berakal tu katingali setelah lapad ula kapayuna kalimat jumlah. Jumlah naon disebutna ieu? Jumlah fi'liyah, fi'il fa'il. Kadua catatan kadua ieu mah dangar lagi alfiyah. Alfiyah mah di dalam-dalam. Maksud di dalam-dalam teh bisi urang menemukan literasi kata dina Al-Qur'an atau di mana teu kagetan engkena. Teu kagetan. Maka di alfiyah diceritakeun deui kapayuna teras wa qad yusta'malu fi jam'il muannas. Boleh digunakan juga untuk kana muannas. Berarti cirian di dieu al ulama hiji bisa akil jeung rihi. Berarti cirian deui terkadang dina muannas. Mana buktosna boleh dilihat di tengah ada sebuah syair. Ieu syair diambil tina bahar tawil disyairkan oleh Zu'aib Khuwailid al-Huzaili. Sareng bahar tawil fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun wa tublil ulayastal imuna alal ula tarahunna yawmar ra'ikal dail qubli. Sarang wa tublil ulayasa'imuna al-ula tarahunna yawmar ra'ikal dail qubli. Wa tubli jeung ngaruksakeun maot domirna kana maot
al ula kajalma-jalma yastal imuna anu make baju kere ieu al ula alal ula anu tarumpak kana luhureun kuda tarohunna ningali anjeun hunna kana itu al ula berarti kuda ieu mah yaumar ra'i dina poean peperangan asal arti mah poean kasieun maksudna mah keur perang kal hidail kubli sapertikeun manuk-manuk helang anu nyerang kubli teh menghadapnya maksudna menyerang. Ternyata kematian itu tublil ula membinasakan orang-orang yastal imuna yang memakai baju kere cacak-cacak maju kayak baju kerege akhirnya ketika sudah tentukan mati mah nggak benawan mati. Di mana orang memakai baju kere alal ula yang duduk di atas kuda-kudanya anu berarti si misara dipicen mausulna ala rukubil khaili alla al ula di atas kuda-kuda anu naon tarohunna yang engkau lihat kuda-kuda tersebut bagaikan pasukan elang yang begitu menyerang jika di lang mah lamun nyamber lincah tulang tapi angger be ari guna maot mama maot tingali. Yang pertama adalah watublil ula dan mati-mati itu menghancurkan orang-orang yastal imuna yang memakai baju kere. Al ula nu kahiji berakal atau teu berakal? Berakalnya. Eta orang-orang yang memakai baju kere teh berkendara tumpak di atas kuda-kuda al ula yang al ula nu kadua yang naon? Yang teh kernyipatan kuda atau kernyipatan jalmina? Kuda. Tarohunna engkau melihatnya. Huna teh berarti kan muannas. Muannas. Ari kuda cing tingali ari kuda. Muda berakal atau henteu? Berarti anu kadua mah al ula anu kadua mah nya dipake kana kuda mah muannas daloba kudana. Kadua eta al ula nu kadua tuduh kana nu teu berakal. Berarti jelaslah lapad al ula bisa kana nu akal atau henteu. Kadua terkadang dina anu muannas digunakanana. Eta mah pendalaman materi. Tetap kembali ke pelajaran inti nama bahwa al ulama naon jangnana peruntukanana isim mausul jamak muzakkar. Ingat eta mah kembali ke laptop inti eta nya ulah hilap kade. Itulah penjelasan lapad al ula. Kadua lapad naon al lazina. Ya al lazina ge sami jangan khususna khusus kana jama muzakkar mutlakon baina mutlak tingali palebah mutlakon anu kadua nasarahna di bawah nadoman naon dimaksud mutlak teh rob'an wa nasban wa jarron rek keur tinggal nasabna dibaca naon allazina keur tingkah roba ge naon allazina tingkah jr ge naon allazina teu aya teu aya perbedaan. So katuh urang contohan masing-masing anu jadi fa'il tarkibna ja'anil lazina akramu zaidan ja'a geus datang ni ka kaula saladina jalma-jalma alladina tarkibna jadi naon alladina nu ieu ja'anil ladina geus datang ka kaula jalma-jalma tarkibna jadi fa'il ari fa'il tingkah naon ropa tapi tetap menggunakan kata al lazina sudah datang orang-orang yang memuliakan kijain. Kadua ganti ke tingkah nasab ra'aitul ladina akramuhu
Kumaha? Baca sareng. Kuring geus ningali ka jalma-jalma nu ngamulyakeun ka Zaid. Alladzina ieu keur tingkah naon? Nasab tetap alladzina. Katilu wa marartu billadzina akramuhu. Keur tingkah naon alladzina katilu? Keur tingkah JR. Engke lamun ditarkibna mah kieu bi harap jar alladzina majrur. Kulantaran majrur tingkah JR. Ngan isi mausul mab ni dimabnikeun kana fathah nyicingan dina mahal JR. Narkibna teh kitu. Jadi hukumna mabni. Atuh mutlakon dina palebalapat alladzina dina ngalogatannya. Berarti maksud mutlakon ini teh ropa nasab JR tetep. Ayat geuning aya aya dibaca ropa. Wa ba'dul arab yaquluna allazuna fir rabbi walladzina fin nasbi wal jar hum banu huzail. Tapi cekali banu hudel mah berarti ieu lafaz alladzina teh meunang dibaca naon? Allazuna lamun keur tingkah ropa. Saha nu nyariosna? Bani Huzail. Jadi hari pendalaman ilmu nahwu mah berkembangnya di masyarakat orang-orang Arab. Tah ternyata setelah diteliti teh zaman harita Bani Huzail mah lamun nyebatkeun alladzina teh sok naon? Allazuna. Tah boleh dibaca allazuna ngan lamun menurutkeun Bani Huzail. Tapi dina Al-Qur'an orang teu mendaknya. Soalna orang mah hafaz qiraatna biasana na Al-Qur'an. Duh kalau mun qiraat-qiraat anu sanes mah aya qiraat Kisai. Nah, Kisai teh ulama nahwu ya ahli qiraat. Bahkan termasuk Ibnu Malikah di naon? Ahli qiraat, mata dicantumkeun. Ditampilkeun lafaz alladzina. Jadi mungkin di Al-Qur'an ge alladzina teh dibaca sebagian qiraat mah aya dibaca alladzuna mungkin. Ngan urang mah belum terbiasa. Mana contohna nu dibaca alladzuna? Ada bait syair diambil tina bahar jaz. Bahar jaz mah sami sareng alfiyah. Sareng bahar jaz mustafilun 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 nahnul lazuna sabahus sabaha yauman nukhaili ghorotan milhaha. Qulu jami'an nahnul lazuna sabahus ari urang sadaya allazuna eta jalma sobahu anu geus datang isuk-isuk ieu laduna as-sobaha dina waktu isuk-isuk yauman nukhaili dina waktu perang Nukhel. Ieu perang Nukhel teh perang di Maudiun Bisam hiji tempat di daerah Sam. Ghorotan kalawan karena nyerang punten milhaha anu terus-terusan atau membabi buta. Ulu jami'an sebaik ieu bait syair kitu nyarioskeun wah urang mah ketika nyerang di Nukhel di Sam, Suriah, isuk-isuk teh geus pak-pik-pak, dar-der-dor, krang-treng-trong. Nahnul ladzina. Ari urang mah isuk-isuk teh naon? Lain trang-treng-trong pedang urang mah isuk-isuk teh, trang-treng-trong piring. Tah, urang mah perang. Nahnu
ari kaula alladzuna eta jalmi-jalmi. Alladzuna terkibna ngajadikeun naon? Khobar. Kelantan khobar tingkah rupa. Tah ieu mah Bani Khudail mah nyebutna teh henteu alladzina tapi naon? Alladzuna. Eta teh hukumna menang wa ba'duhum ngan langkanya digunakeun ku urang. Wa ba'dul Arab hanya digunakan ke sebagian orang Arab nyata saha Bani Khudail. Itulah tentang zaman. Simpulna isim mausul tuduh khusus tuduh kana zaman mudzakkar mah ngan dua. Hiji lapan al-ula, kadua allazina. Eta baik inti pokona mah. Kumaha mun tuduh kana muannasna billati walla illati qad jumi'a wallai kallazina nazron waqa'a jamallati jadi allati jeung allai sakapengka was alladzina lapad allai masih menurut toyi. Ulangi, jamaknya allati dan allai kadang kaya alladzina lapad allai billati kulapad allati wallai jeung lapad allai allati ari lapad allati qad jumi'a eta nyata geus dijamakeun ieu lapad allati wallai jeung ari lapad allai kallazina eta seperti lapad allazina nazron barina langka waqa'a eta geus tumiba ieu lapad allai billati kulapad allati wallai jeung lapad allai allati ari lapad allati qad jumi'a eta nyata geus dijamakeun ieu allati wallai jeung ari lapad allai kallazina eta seperti lapad allazina nazron baina langka waqa'a eta geus tumiba ieu lapad allai. Kesimpulan bait isim mausul anu khusus kana jama muannas ayat naon? Dua, hiji allati, dua allai. Catatan, terkadang aya lapad allai bimakna allazina. Tegasna lapad allai digunakeun jang jama muzakkar. Bismillahirrahmanirrahim. Isim mausul anu khusus anu berbukan jama muannas eta aya dua. Hiji lafaz allati, kadua lafaz allai. Lafaz allai terkadang bimakna allazina tegasna digunakeun allai biasa digunakan sebagai jama mudzakkar. Komentar pertama sekitar bait. Jadi isim mausul anu khusus ayeuna tuduh kana jama muannas aya sabaraha katana? Aya dua, hiji lapan allati, dua allai. So gunakeun kana jama muannas satu contohna ja'anil lati fa'alna. Sepatah sarang di bawah nadoman ja'anil lati fa'alna. Hartosna geus datang ka kaula saha allati naon hartosna? Istri-istri boleh, jalma-jalma boleh. Ngan pasti allati mah tuduh kana muannas, istri-istri bae. Jadi istri-istri mah geus beradaptasi kata penterjemahan. Teknis linguistikna
dina ilmu translitna dibangun. Jadi allati istri fa'alna anu geus migawe itu allati. Lamun original keneh mah kumaha ngalogatahanna? Anu araranu jaa geus datang nikah kaula salati araranu. Ngan lambat engke kana linguistik kapahamna kudu mendengar. Tas bae ja'allati geus datang istri fa'alna anu migawe itu lati. Tinggal lapat alati tarkibna jadi fa'il. Berarti ieu mah lati nyicingan nama hal naon? Ropa. Sok ganti ku ropa dua itu. Sareng ra'aitul lati fa'alna khopat. Marartu billati fa'alna. Selanjutnya lapat allati boleh diganti ku lapat allai. Jadi kumaha? Ja'allai fa'alna. Kedua, dengan nasab ra'aitul lai fa'alna. Marartu billai fa'alna. Itulah pesan daripada bait. Seterusnya ieu mah pendalaman. Naon cenah ge? Pendalaman. Segi pembacaan lafaz allati dan allai boleh pakai iya. Wa yajuzu isbatul ya'i. Cing, lafaz allati tambahan iya jadi naon atuh? Allati panjangnya. Lamun allai pakai iya jadi allai. Atuh lamun di luaskeun mah jadi opatnya teu dua. Eta mah pendalaman wungkul. Terakhir, kumaha sering sok terkadang naon? Sok terkadang aya lafaz allai bimakna allazina. Berarti padahal kata nama allai tapi menunjukkan kana naon? Jamak muzakkar. Di tengahnya ada sebuah nazoman diambil daripada Bahar Wafir, bukan Wafir kade, yang dinyanyikan oleh Bani Sulaim, lelaki dari Bani Sulaim. Bahar Wafir nyata mufa'alatun mufa'alatun fa'ulun fa'alatun mufa'alatun fa'ulun fama abauna bi amanna minhu alaina laikad mahadul hujura. Sarang fama abauna bi amanna minhu alaina laikad mahadul hujura. Fama abauna maka henteu ari bapa-bapa urang sadaya bi amanna eta leuwih mere nugraha minhu tibatan itu jalma. Atau boleh ditulisna mamduh. Ari mamduh teh orang yang dipuji. Jadi ieu mah kitunya bapak-bapakku tidaklah seperti kebaikan mereka. Berarti simpul nama alus keneh manehna, alus keneh bapak urang. Alus keneh bapak manehna. Alena ka urang sadaya. Sahari bapak teh allai anu. Berarti ieu subclause tina lafaz abauna. Qad mahadu anu geus ngamparkeun ieu allai al-hujura kana pirang-pirang lahunan. Qad mahadu kalimat jalma naon tah? Jama muzakkar. Kembali kana lafaz naon? Allai. Berarti ia menjelaskan bahwa lafaz allai teh terbukti ieu teh tuduh kana jamak muzakkar. Berarti ieu lafaz allai menjelaskan kata nu mana cing? Abauna. Jadi sebetulnya mah kata ringkas nama main clause induk kalimat mangan dua kata fama abauna bi amanna minhu.
tidaklah bapakku lebih memberi nugraha daripadanya. Sakit tuh. Nah, di anak kalimatan yang telah memberikan hamparan-hamparan tempat duduk. Ya bapak sok ngangais, sok mamangku gitu. Baca sareng ada mana? Logatna. Itulah tentang isi mausul anu khusus atau istilah Arab nama naon? Mukhtas. Kedua aya deui isi mausul anu umum. Dua isim mausul anu am. Apa artinya am? Umum. Berarti maksud umum boleh karena mufrad tasniyah jama, boleh digunakan jam muzakkar muannas. Mana isi mausulna? Wa man wa ma wa al tusa wima dzukir wa hakaza zu ingda tayyin syuhir. Waman Sundana heula man ma al ceuk toyi eta samina tazakur ta nismu protas nia jamana. Indonesia man ma'al sama dengan yang sudah ditutur, juga zu menurut Arab toy itu masyhur. Waman jeung arili lapad man, wama jeung lapad ma, waal jeung al alif lam tusawi eta ngakuran man ma sareng al ma kana isim mausul dzukira anu geus dicaritakeun itu ma. Wa hakaza jeung eta nya kitu deui sapertikeun man ma al zu ari lapad zu ingda tayyin numutkeun bani tayyi syuhira geus dimasyhurkeun itu zu. Wa man jeung ari lapad man wa ma jeung lapad ma wa al jeung alif lam tusawi eta ngakuran itu man ma al ma kana perkara dzukira anu dicaritakeun itu ma. Wa hakaza jeung eta nya kitu deui sapertikeun man ma jeung al zu ari lapad zu ingda tayyin numutkeun bani tayyi syuhira geus dimasyhurkeun itu zu. Isim mau kesimpulan isim mausul anu tuduh kana umum bisa mufrad tasniyah jama, bisa muzakkar muannas. Aya opat, hiji man, dua ma, tilu al, opat zu numutkeun bani tayyi unggul. Kesimpulan silakan. Isim mausul anu tuduh kana umum aya opat. Maksud umum teh? Bisa Mufrad tasniyah jama, bisa muzakkar muannas. Aya opat, hiji man, dua ma, tilu alif lam. kaopatna zu numutkeun bani iya jadi disebutna du to'iyah. Jadi jelas bagian kedua isim mausul tuduh kana umum katana sabaraha? Man, ma, alif lam jeung du to'iyah. Atuh urang contohan di papai masing-masing. Hiji terlapan naon heula? Man. Di baris kahiji jaa man qoma geus datang jalma nu nangtung. Cing ieu tuduh kana naon? Cirina teh tingali setelah lapad mana. Jadi apalna tuduh mufrad tasniyah jama katingalina ku silahna. Cing tingali lapad man, setelah lapad man aya lapad naon? Koma. Ai koma tuduh kana naon? Mufrad muzakkar. Berarti ulangi sebutkeun ya contoh-contohna cing. Ja'aman qomat
man tuduh kanaon mufrad muzakkar. Ganti kedua, jaa man qomat barisan. Man dinya tuduh kanaon mufradah muannatsa. Logatna mah sami, geus datang jalmi anu geus ngadeg. Atawa langsung teu naonon disian wanita, geus datang istri anu ngadeg. Katilu, jaa man qomata tuduh kanaon tasniyah muannatsa. Kalimat teulah hiji, jaa man qoma tasniyah muzakkar. Ja'as man qomata tasniyah muannatsa. Ja'a man qomu jama muzakkar. Ja'at man qumna jama muannatsa. Qumna tulis. Itulah contoh lafaz man. Contoh lagi dengan menggunakan ma. A'jabani marokiba. Baca sareng. A'jabani marokiba. Geus ngagetkeun ka kaula, membanggakan ka kaula. Marokiba hewan yang ia tunggangi. Cing ma didinya tuduh kana naon? Tuduh kana mufrad muzakkar. Kedua, a'jabani marokibat tuduh kana puntennya ulangi barisan lepat mabni maf'ulkeun. Ulangi, a'jabani marukiba. Kedua, a'jabani marukibat. Rukibat mah berarti tuduh kana mufradah muannatsa. Geus ngabanggakeun ka kaula perkara nu ditumpakan, berarti hewan ieu. Lanjut, ajabani marukiba. Madinya tuduh ka naon? Tasniyah mudzakkar. Ajabani marukibata. Tasniyah muannatsa. Ajabani marukibu. Ma'ajabani ma'rukibna jama muannas. Katilu naon? Alif lam. Tadi logatna mah biasana perkaranya. Digunakanna biasana mah teu berakal. Lebih jelasnya nanti dijelaskan. Katilu alif lam. Baca ja'anil qaimu. Orang mah mungkin ieu serasa isi mausul, serasa alif lam yang ngamarifatkeun. Asa alif lam lil marifatnya serasana. Emang aya ulama nyebutkeun kitu. Jadi orang mah termasuk golongan alif lam lil marifat keneh gitu. Lamun hoyong terasa perbedaannya, insyaallah nanti dibahas di depan. Wasifatun sharihatun silatu al wa qanuha bi mu'rabil af'alikul. Lamun tak terasa isim mausulna ayeuna matos baheula percaya itu isim naon? Isim mausul. Atau lamun teu basa lagi teu naon-naon. Da aya ulama nu nyebutkeun ieu teh jiga alif lam lil ma'rifah. Sarang ja'anil qaimu ganti ja'anil qaimatu ganti ja'anil qaimanani ganti ja'anil qaimatani. Boleh dijaatkeun boleh henteu ge kajeun da kepesah kumapulna. Jamakeun ganti ja'anil qaimuna. Eta alif lam terap kana naon? Jama muzakkar. Terakhir ja'anil qaimatu. Itulah lafaz al. Selapan sedangkan lafaz zuma ieu mah ngan sagolongan menurut Bani To'i unggul. Selesai inti daripada bait
Selanjutnya ieu nama paling ge pendalaman wungkul. Catatan pertama tentang lapad ma. Wa aksaru ma ari kalolobaan lapad ma tusta'malu ma digunakeun lapad ma teh fi ghairil akil dina anu teu berakal. Jadi simpulna catatan penggunaan lapad ma galibna dina naon? Galib dina anu goer akil. Saya pertanyaan, ayat anu teu berakal aya dina Al-Qur'an. Oke punten, ayat anu berakal terkadang dina anu akil. Mana terkadang dina anu akil? Di Al-Qur'an. Fankihu ma tabalakum minan nisa'i masna. Fankihu ku nikah maraneh kabeh ma ka hewan atawa ka istri ieu teh. Ka manusia ka istri. Ma di dieu ma toba anu alus itu emak. Berarti toba katana mah mufrad muzakkar ya. Berarti ieu teh ditingali kana lapadna, lain ningali kana makna maksudna. Di mana tobat ditafsirkeun penjelasan di lapad ma lakum minan nisa daripada wanita nikahilah wanita-wanita yang thayyib. Tobat naon? Yang thayyib menurutmu. Naon mah sabaraha mana thayyib na Al-Qur'an? Ayat 2. Hiji tobat teh bi makna ma yustaladzu yang dianggap lezat. Ninggali wanita yang sekira akan lezat gitu. Seperti halnya menafsirkan lafaz thayyib di Al-Qur'an. Kulu halalang thayyiba, makanlah yang halal dan yang thayyib, yang lezat-lezat. Kedua, thayyib itu di mana tahir. Seperti tayamum. Patayammamu sa'idan thayyiba. Tayamumlah dengan tanah yang thayyib. Non thayyib dirinya, nu lezat atau nu suci? Nu suci. Tangan di dieu mah matobatnya dua. Ya thayyib, ya lezat. Ya susu, ya lezat. Cek urut ulama. Matoba. Pertanyaan, ieu mah tuduh kana berakal atau henteu? Henteu, bolehnya. Itulah catatan untuk mak. Selanjutnya catatan untuk lapad man. Kapayun di masih jajaran gitu. Waman bil aksi. Ai lapad man mah sanaona? Kebalikanana. Berarti lamun man tuduh kana galibna berakal. Berarti man mah jang akil. Berarti lamun kana teu berakal hukumna langka. Fa'aksaru ma tusta'malu fil akli fil akil. Fa'aksaru man maka ari kang lolobana lapad man mah punten waman bil aksi. Ai lapad man mah sebalikna. Fa'aksaru ma maka eta panglolobana mah digunakeun teh fil akli anu berakal. Tapi terkadang aya teu berakal. Contohna firman Allah kumaha? Wa minhum man yamshi ala arba' yakhluqullahu ma yasha. Wa minhum jeung eta tetep di sebagian makhluk Allah teh man ari aya makhluk yamshi anu lempang itu man ala arba' netepan kana 4 kaki. Cing aya makhluk Allah nu lempangna 4 kakina. Saha cing 4 kakina? Hewan, domba, sapi, munding, onta. Manidinya berarti berakal atau teu berakal? Teu berakal. Eta ge boleh ayatnya. Yakhluqullahu ma yasha. Allah menciptakan sekehendak Allah. Atau ayat lagi man dalam sebuah syair.
diambil tina bahar tawil. Nyata bahar tawil teh sarang bahar tawil faulun mafailun faulun mafailun faulun mafailun faulun mafailun bakaitu ala sirbil qata izmaror nabi fakultu wa misli bil bukai jadirun. Qulu jami'an. Bakaitu ala sirbil qata'i maror nabi fakultu wa misli bil bukai jadirun. Bakaitu ceri kaula ala sirbil koto karena abrulan manuk koto. Ketika manuk koto melewat, nangisku semakin tak henti-henti. Izmaror nalina waktu ngaliwat itu koto bi ka kaula. Fakultu tuluy ngucapkeun kaula wa misli jeung eta tetep sapertikeun kaula bil bukai kana cerik jadirun ari pantes. Ningali manuk kuto tinggal berteh tambah cerik. Naon sababna? Bisa kaditu ka dieu berlari pergi ke sana kemari. Ari urang cicing di lembur wae. Kebetulan ka Bogoh kalah ka Jakarta. Makin sedih we. Asir bal koto halman yu'iru janahahu la'ali ilaman qad hawaitu atiru. Qulu jami'an. Asir bal qata halman yu'iru janahahu la'ali ilaman qad hawaitu atiru. Asir bal koto, hei abrulan manuk koto. Anak Arab nida, ayah Arab nidanya. Hei rombongan-rombongan manuk koto, hal apakah naha man ari aya manuk yuiru anu bisa nginjemkeun ieu eman janahahu kana jangjangna ieu man. Hei manuk, aya teh bisa meminjamkan sayapmu kepadaku. Reka mana kitu? La'ali hayang teuing kaula ilaman ka istri qad hawaitu anu geus mikahayang kaula atiru rek hiber kaula. Aku ingin terbang menemui pacarku. Gitunya. Lamun urang imut ka bumi hoyong ka Pontianak. Manuk koto gitu. Bisakah engkau meminjamkan sayapmu? Aku ingin terbang ke sana dan sehari juga kembali lagi ke sini untuk menemui bapakku. Cing eta ari manuk koto berakal atau henteu nya? Tapi dina kata isi mausulah tadi dina bait asir bal koto, hei rombongan manuk koto halman apakah ayah manuk? Berarti tuduh kana di mana teu berakal. Menang teh eta terkadang eta mah pendalaman. Jadi simpulna ai lapad man mah sok berakal ngan terkadang goer akil. Dua, itu baru dua. Katilu isim mausul anu tuduh kana umum nyata al tegasna alif lam. Penjelasanana termaktub di bawah dua nadoman. Wa ammal alifu wal lamu fatakunu lil akil wa li ghairihi. Jadi hari alif lama bisa kana anu
akil atau ghairihi teu berakal. Contoh ja'anil qaimu. Baca sarang ja'anil qaimu. Ja'a geus datang ni ka kaula saha al qaimu anu nangtung. Eta teh isim mausul. Lamun teu karasa mausulna kieu carana. Ata alif lam teh gantian ku lafaz alladzi. Jadi kumaha tuh? Ja'anil ladzi. Qaimuna ambil fi'il mudhari'na naon? Yakumu. Berarti takdirna ja'anil ladzi yakumu. Sami teu? Ja'a geus datang ni ka kaula saha alladzi anu yakumu nu keur nangtung ieu ladzi. Tah eta supaya yang terasa mah ditakdirkeun. Ayo nangtung berakal atau teu berakal? Berakal nu nangtung mah da kuda matra nangtung ngorondang eta mah kuda mah. Wal markubu sareng nu ditumpakan. Bacakeun amilna jadi kumaha? Ja'anil markubu. Talamun isim maf'ul mah lamun nek ditakdirkeun teh ku mabni maf'ulna. Cing lamun di mabni maf'ulkeun kumaha? Alna ganti ku lafaz allazi, kurantan markub ma isim maf'ul, ambil fi'il mudhari mabni maf'ulna. Jadi ja'anil ladzi mabni maf'ul tana lafaz raqiba yurkabu. Kumaha takdirna? Ja'anil ladzi yurkabu. Geus datang ka kaula anu ditumpakan. Sami teu? Tah. Jadi ternyata lafaz al mah bisa kanu nu berakal jeung henteu. Lah abdi mah cenah can sadar wae. Asa alif lam lil ma'rifat wae. Maka kapoeun dibaca fa zahaba qaumun ila annahu ismu mausul. Aya tilu pendapat tentang al ieu. Hiji innaha ismu mausul, kahiji naon namina? Isim mausul. Wa huwa as-sahih, itulah pendapat yang benar. Kedua, wa qila innaha harfun mausul, harap mausul. Berarti eta lemah. Katilu sangkaan urang ieu wa qila innaha harfu ta'rifin wa laysa minal mausulah. Eta al teh disebutna harap lil ma'rifat. Sebenarnya mah teu salah-salah teuing ngan kurang tepat kitu nya. Jadi sebetulna mah eta mah isim mausul. Lebih jelasna engke ditingali ku silahna, tidak isim mausul di depan. Tidak bet insyaallah sekarang dikaji wasifatun sarihatun silatu al wa qanuha bi murabil af'ali qal. Nanti di depan diceritakan lagi. Terasna isim mausul anu tudukana umum lafaz naon? Zu. Ieu mah menurut saha? Bani Ta'i. Maka ieu du teh disebutna du naon? Du Ta'iyah. Kahiji penjelasan tentang zu. Kana naon masukna ieu lafaz zu? Wa lughatu tayyin aya di bawah dua baris tina barisan. Menurut lugat Tayyi, Bani Tayyi, suatu kelompok di orang Arab, isti'malu zu, penggunaan lafaz zu mausulatun yang menjadi mausul. Wa takunu lil aqil wa ghairihi, ieu lafaz zu teh bisa naon? Bisa kanu akil, bisa kanu teu berakal, disebutna ghairil aqil atau ghairihi ringkasnya riosna. Wa syuru lughatihim fiha annaha takunu bilabdin wahidah. Jadi ku satu kata. Ngan eta satu kata teh mewakili seluruh bentuk isim mausul. Dina hartos ieu lafaz domah umum. Naon cenah ge? Umum. Berarti lamun umum kumaha?
bisa mufrad, bisa tasniyah, bisa jamak, bisa muzakkar, bisa muannas. Itu nu dimaksudku bilabdin wahidah. Baik lil muzakkari wal muannas, mufradan wa musannan wa majmu'an. Cok urang contohan. Hiji contoh tuduhkana mufrad muzakkar, baca kumaha? Ja'ani zuqoma. Lamun hoyong terasa make lafaz allazi. Jadi kumaha tuh? Ja'ani lazi qoma. Berarti logatna ja'a geus datang ni ka urang sahazu anu qoma anu geus ngadeg itu zu. Da ieu mah cek toyi nya. Jadi dina literasi kitab-kitab mah jarang. Ngan dina muhadatsah atau mungkin aya buku-buku Bani Toyi mah zu teh isim mausul. Cara ngalogatanna teh kudu kitu. Tasniyahkeun. Jadi ja'ani mufradah muannaskeun jadi ja'ani zuqomat. Tasniyahkeun mudakar. Ja'ani zuqoma. Tasniyah muannasah. Ja'ani zuqomata. Jama muzakkar. Ja'ani zuqomu. Jama muannasah. Ja'ani zuqomna. Sok Singaparna. Logatan ja'ani zukumna berarti ya datang ni ka kaula sa'atu anu kumna anu geus narantung itu lobaan. Tah itu si zu teh berarti istri lobaan. Jadi kudu aya domir atau domir teh kembalikan ka isim mausulna marji domirna. Atau boleh langsung duna diistrikeun. Ja'a geus datang ni ka kaula sahazu wanita-wanita awewe-awewe kumna anu geus ngadeg itu zu. Tah. Apakah hanya itu isim mausul teh atau masih ada? Oh, masih ada yang baru. Wa kallati aidan ladaihim zatu wa madi'al lati atazawatu lapaz zatu kawas lati jeung dawatu sami sareng lafaz lai sing taliti. Indonesia masih menurut Datu kayalati dan lafaza watu kaya lafad allati wakallati jeung eta sapertikeun lapad lati aidon deui ladaihim numutkeun itu toyi ladaihim nunggukeun itu toyi zatu ari lapad zatu wa madi allati jeung dina patempatan alapad allati jama muannasahnya ata geus datang non zawatu lapaz zawatu wakallati jeung eta saperti lapad allati aidon deui ladaihim numutkeun toyi datu ay lapaz zatu wa madi allati jeung dina patempatan lapad allati tudukana jama muannasah ata geus datang non dawatu lapaz zawatu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala tisana tasabbi wa qad alati aidan dai ladai numut kani ruqai datu ila wadatu wa maudi allati sarmina patempatan lapat lati supaya muannasa ata geus datang naon dawatu lapat zawatu. Menurut toyi lapad zatu isim mausul tudukana mufradah muannasah lapad zawatu
kalebet isim mausul tudukana jama muannasa. Ulangi kumaha sareng? Menurut Toyi lapaz zatu tudukana mufrodah muannasa seperti lapad naon? Allati. Kedua lapaz zawat tu isim isyarah tudukana jama muannasa seperti lapad allati. Para pelajar yang berbahagia, komentar masih menjelaskan pendapat Bani Toyi, keturunan suku Toyi. Cek Bani Toyi mah tadi terakhir lapad zu teh aya dunaon kalebetkeun isim mausul tudu kana umum. Lapad zu tadi disebutna dunaon du Toiyah. Pertanyaanna nah cuma zu? Oh bukan, aya tambahna deui. Nyata tambahan lapad naon? Zatu wakalati aidom ladaihim zatu. Nah, lapad zatu ge berarti menurut Bani Toyi mah termasuk kana isim mausul. Sami jeung lapad naon? Alati. Atau lamun ditakdirkeun seolah-olah alati. Takdirna teh. Contoh. Ja'ani zatu qomat. Wa minhum may yaqulu fil mufradil muannas ayat contoh naon ja'ani zatu qomat. Cobi diterapan atau takdirkeun datuna ku lapad allati jadi ja'ani lati qomat. Ditakdirkeun teh eta supaya daya berpikir nyambung gitu nya karasa. Logatan naon berarti? Jaa geus datang ni ka kaula sahazatu anu qomat anu geus ngadeg. Kahiji tah tambahna. Kadua lamun jama muannas jai naon? Zawatu wa fi jam'il muannasi jeung jama muannas dawatu. Sok atuh baca jadi ja'ani zawatu kumna. Ja'a geus datang ni ka kaula saha zawatu pirang-pirang istri anu kumna anu geus ngaradeg itu zawatu. Tah itulah yang dimaksud dengan bait kumaha nembe wakallati aidom ladaihim datu wa modi allati ata zawatu. Eta mah lapad allatina make iyanya. Menjelaskan sekalian lapad lati teh allati boleh make iya kumaha? Allati. Seperti halna lapad allai menang make iya jadi allai. Jadi sebetulnya mah sami jeung lapad allati nu tadi di luhur. Ngan mengenalkan tipe model baru dengan menggunakan iya. Lamun dina sarah mah lamun dina sarahnya nu tuduh kana tasniyah ge aya we deui lain datu wungkul. Lanjut baca wa minhum mayusanniha. Harata kana zu. Ada sebagian ulama eta lapaz zu teh ditasniahkeun. Jadi naon? Zawa wa yujma'uha atau dijamakan. Jadi naon? Zawao barisan. Zu lamun dijamakeun jadi zawa. Lamun di tasniahkeun jadi zawa. Lamun dijamakeun zau. Ulangi, jadi menurut Bani Toyi lapad zu teh tuduh kana umum. Ieu zu teh lamun nu muannasah mah jadi naon? Mufradah muannasah zatu. Lamun jama muannasah zawatu. Tah, penambahan deui menurut Bani Toyi keneh nu mudakar lagi bisa keneh. Lamun zu tasniahna jadi zawa kertingka ropa. Lamun kertingka nasab atau jar dawae.
Lamun tuduh kana jamanah jadi naon? Zawu. Lamun ketika nasab jeung JR-na zawi. Mufradah muannasahna zatu. Tasniyah muannasahna zawata ropa. Lamun tinggal nasabna zawatai. Nasab sareng JR. Lamun jamakna zawatu. Sok atuh urang kias. Zu zawa atau zawe. Jamakna zawu. Nasab JR-na zawi. Muannasna zatu. Tasniyahna zawata atau zawatai. Jamakna zawatu. Ieu ge logatna ge isim mausul, logatna mah anu. Ieu mah ngenalkeun wungkulnya meh teu kaget. Bisi urang ke menakan nadoman, nah ieu mah teu dilogatan, lain teu dilogatan, logatna anu wungkul. Dalilna teraskeun nu tadi contoh barisan hurufna teu kaing salah. Wa minhum may yusanniha, sebagian ulama yang nganasniahkeun lafaz zu cirian duhana teu kana tu. Wa yajma'uha jeung ngajamakeun lafaz zu. Sok atuh payaqulu hiji zawa tuduh kana naon? Tasniyah muzakkar. Wa zawu naon? Jama muzakkar birrofi tingkah ropa. Ganti ayeuna mah kana nasabna. Lamun zawa jadi zawae. Berarti tasniyah muzakkar tingkah nasab asrang JR. Wazawi barisan. Terus kana naon? Jama muzakkar. Atau deui ka payuna wazawata. Naon cing dawata? Cirian tasniyah muannas tina lafaz zatu nya tasniyah muannas lah. Birrafi. Lamun ketika nasabna naon? Zawatai fil jarri wan nasbi. Lamun jamana nembe zawatu. Ila pada waktu kumaha macananya mabni teu wahia mabniyatun ala dhammi hukumna mabni dhammah. Sama jeung tadi ge nya. Ja'ani du koma ra'ait punten tina datu ja'at sareng ja'at datu qomat. Lamun tinggal nasab berarti ra'aitu zatu qomat. Tingkah JR marartu bizatu qomat damabni dhamma atau kudawatu berarti kumna. Ja'ani zawatu kumna ra'aitu zawatu kumna marartu bizawatu kumna wal ashhur fi zu hadhihi a'ni al mausulah an takuna mabniyah lafaz zuma hukumna mabni wa hiya mabniyatun ala dhammi lamun zawatu mabni dhamma. Cukup barangkali tentang pendapat-pendapat mengenai lafaz zu. Jadi kesimpulan du tuduh kana umum, tapi menurut masih keneh toyi secara ringkas baca du mufrad tasniyah dawa sarang dawae jama muzakkar. Ulangi ya tasniyah mudakkar zawa zawae jama muzakkar zawu zawi mufradah muannasah zatu tasniyah muannasah zawata zawatai jamakna zawatu hukumna naon masur mabni teu berubah tungtungna. Itulah mengenai tambahan menurut Toyi. Apakah mengetahui wungkul isim mausul teh? Oh aya deui.
wa mislu ma za ba'da mastifami aw man iza lam tulgha fil kalami lapad zakaya ma ba'da ma istifam atawa man mun teu nganggur dina kalam za itu kaya ma sesudah ma istifham atau man jika tak diilgo dalam kalam wa mislu ma jeung eta saperti lapad ma za ari lapad za ba'da mastifhami sabada ma istifham auman atawa sabada man istifham iza lam tulgo lamun teu dianggurkeun itu za fil kalami dina tarkiban kalam wa mislu ma jeung eta sapertikeun lapad ma za ari lapad za ba'da mastifhami sabada ma istifham auman atawa sabada man istifham iza lam tulgo di mana man teu dianggurkeun ieu za fil kalami dina tarkiban kalam. Kesimpulan nya kitu deui isim mausul tuduh kana umum seperti halna ma ari lapad za kalawan syarat dua hiji sabada ma istifham atau man istifham dua eta za teu dianggurkeun dina kalam maksudna lain gabungan kalimat istifham. Komentar berarti penambahan isim mausul tuduh kana umum wa mislu ma za ba'da mastifhami lamun tadi isim mausul tuduh kana umum teh opat man ma al zu tah mah tambahan nyata naon za syaratna ieu za teh aya dua hiji terapan kulapad ma jadi naon atuh ma za atau kulapad man jadi man za. Berarti simpulan nomor 5 tuh bisa maza atau manza. Kedua syaratnya kudu kumaha? Lamun teu dianggurkeun. Berarti kudu memiliki kedudukan kalimat atau tarkib kalimat. Atau carana ma nu kahiji jadi mubtada, za-na jadi khobar. Lamun man sami mana jadi mubtada, za-na kudu jadi khobar. Tah kalimat setelahna dianggap sebagai naon? Silah. Kalimat sambungan nana. Contoh. Di baris ketiga wasartu istimaluha mausulatan syarat menggunakan za menjadi isim mausul hiji antakuna masbuqah bima lamun kapilaan kuma jadi maza atawa man istifhamiyataini istifham dua nana jadi man jadi manza. Contoh man heula man da ja'aka sareng man ja'aka aya berarti ieu teh ulah dianggurkeun maksud ulah dianggurkeun teh berarti kudu memiliki tarkiban za'na sok atuh mana jadi mubtada za'na jadi khobar bi mana ladi jadi kumaha katanana man arisaha za eta anu ja'aka anu geus datang ka anjeun atau ganti ku lafaz maza fa'alta kalau kata kumaha
maza ari naon da eta anu paalta anu geus migawe anjeun. Cing ma nu kahiji atau ma disebutna naon? Isim istifham tarkibna jadi mubtada mabni sukun. Za tarkibna jadi khobar mabni sukun. Fa'alta sajumlahan fi'il jeung fa'il ngajadikeun silah tina mausul lapad za. Tah eta nu kitu nu dimaksud lam tulgo fil kalami. Nah geuning abdi mah cenah ge ari keur belajar bahasa Arab lamun ditanyakeun teh maza fa'alta sugan teh lain isim mausul eta mah istifham bae. Oh dianggap istifham ge boleh. Dianggap istifham ge boleh. Berarti lamun dianggap istifham mah dianggap lain dua kalimat, satu kalimat yang utuh. Mata tadi maksud iza lam tulqal fil kalam eta lamun teu dianggurkeun dina kalam hiji eta za'na kudu ngabogaan tarkib atau ulah dianggap gabungan kalimat yang utuh ngan sakalimat gitu ada satu kalimat atau lamun dianggap satu kalimat mah eta mah lain istifham punten lain mausul. Keterangannya 3 baris dari bawah wahtarozza biqouli izalam tulqal fil kalami min anta ja'ala ma'a ma za aw man ma'a za kalimatan wahidah. Jika man dengan za atau ma dengan za dianggap satu kalimat yang utuh. Kalimatan wahidah tenawan satu kalimat yang utuh lil istifham. Contoh ma za ing daka. Berarti tama mazana bimana naon? Ayu syai'in indaka atau man in manda in daka. Berarti takdirna ayu syai'in indaka. Ta eta mah lamun kitu mah berarti pamaza mubtadaun ari lapan mazana tarkibna jadi mubtada ulah dipotong-potong. Maza tarkibna jadi mubtada kudu kitu. Wa indaka khabaruhu sajumlahan darab jeung lapan inda darab jeung lapan ka mudhof ilaihna ngajadikeun khabar. Jadi kieu lamun kapayuna fi'il mah mending kena dijadikeun isim mausul bae nya. Sapertikeun tadi luhur maza fa'alta. Maza ari naon za eta anu fa'alta anu keur migawe anjeun. Dalam kapayuna fi'il mah jadikeun bae isim mausul eta lafaznya. Di kesimpulan bait termasuk isim mausul tudukana umum seperti halna lafaz ma nya lafaz naon za dengan syarat aya 2 hiji kudu kapiheulaan ku ma jadi maza, kadua atau kapilaan ku man jadi manza. Kadua ulah dianggurkeun dina tarkib kalam. Berarti a eta zana kudu ngabogaan tarkiban jadi khobar tina lafaz ma atau ma. Kadua ulah dianggap satu kalimat istifham. Atau lamun dianggap kalimat satu kalimat istifhama jadi kalebetkeun isim istifham lain isim mausul. Itulah tentang isim mausul anu tuduh kana umum.